Salajengna ayat ke-7 ieu sampai ke ayat 11 ieu mangrupikeun gambaran jalmi-jalmi saparantosna kiamat kajantenan. Saparantosna kiamat kajantenan ieu maka kondisi jalmi-jalmi teh digambarkeun aya 3 golongan. Wa kuntum azwajan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kuntum azwajan tsalatsah. Sareng kabuktian araranjeun teh eta azwajan, maksudna azwajan di dieu teh kelompok salasatan anu 3. Artosna araranjeun teh engke bakal aya jadi 3 kelompok, aya 3 golongan. Kelompok anu pertama fa ashabul maimanati ma ashabul maimanah. Ashabul maimanah golongan tangan, golongan katuhu. Fa ashabul maimanati golongan palih kanan, ma ashabul maimanah ma di dieu ngagambarkeun kumaha bungahna, kumaha bagjana, kumaha bahagiana jalmi-jalmi anu aya di golongan palih kanan. Ma ashabul maimanah kacida pisan bagjana, bergembiralah, berbahagialah ashabul maimanah golongan anu di palih kanan. Nu mana golongan di palih kanan ieu teh golongan anu baris nampi kitab amal atanapi catatan amal perbuatana sareng di alam dunia nyaeta ku panangan anu palih kanan. Oke, ieu teh gambaran nalika di padang mahsyar nampi catatan kitab amalna ku palih katuhu, ku panangan anu palih katuhuna, maka eta teh simbol atanapi petunjuk oge gambaran bahwa ieu jalmi anu pisalamateun ka dituna teh. Sehingga nalika urang wudu, para ulama masihan diwuruk ka urang sadayana nalika ngumbah beungeut, ngumbah dengan katuhu dengan anu kencana kitu ge nalika ngusap sirah sareng ngumbah sampean urang sadayana dipaparinan diwuruk kanggo disarengan kumaoskeun doa nya ti antawisna nalika urang ngawasuh panangan anu katuhu doana teh Allahumma Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Allahumma nun Gusti atini pasihkeun ka abdi kitabi kitab catatan amal abdi biyamini ku panangan katuhu abdi wa hasibni sareng hisab abdi hisaban yasira kalayan hisaban anu enteng. Ieu oge ngadoa sambil dina ngawasuh panangan anu palih katuhu teh supados kitab catatan amal urang sadayana nalika dipasihkeun ku Gusti teh ditampi ku urang sadayana aya dina panangan aya atanapi ditampi ku panangan katuhu urang sehingga eta mangrupikeun gambaran dibagjaeun urang sadayana engke di akhirat nalika di padang mahsyar nampi ieu catatan kitab amal urang masing-masing. Nya sawangsulna nalika urang ngawasuh panangan anu palih kenca urang oge ngadoa Allahumma la tu'tini kitabi bisimali wala min waraqidho. Allahumma nun Gusti la tu'tini ulah dugikeun ka masihkeun Gusti ka abdi kitabi kana kitab catatan amal abdi bisimali ku panangan kenca abdi wala min waraqidho dina sanesna redaksina au min waraqidho sareng ulah ku panang sareng ulah tina pangkeureun tonggong abdi atanapi ulah tina pangkeureun tonggong abdi kumaha eta membuktikan petunjuk atanapi ciciren picilakaeunana pisangsaraeunana jalmi nalika nampi kitab amal catatanana ku panangan kenca atanapi ditampi tina pangkeureun tonggongna eta mangrupikeun picilakaeunana jalmi. Sehingga upami saena mah nya di jamban teh kumargi nalika wudu sasanesna ti niat oge aya doa-doa anu sanes nalika ngumbah beungeut Allahumma bayyid wajhi nun Gusti cekaskeun bodaskeun wajah abdi yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun nalika sarareka sareng maleukmutna beungeut pirang beungeutna jalmi nya eta dina poean kiamat atau dina poean mahsyar ieu. Sareng doa-doa anu sanesna kumargi nalika wudu upami di jamban dihijikeun sareng tempat bubuang ieu tangtos ri aya tempat bubuang mah eta teh tempat anu kotor samantawis dina ngadoa eta mangrupikeun Asmaul A'zam ku urang sadayana disebatkeun samantawis dina kitab Hidayatul Hidayah antawis adab-adab lebet ka jamban teh nyaeta tekeng nyandak oge tekeng nyarioskeun atanapi nyebatkeun Asmaul A'zam tekeng nyandak teh panginten naon wae barang-barang anu aya lafaz anu agung anu aya sifat Allah henteu nami Allah hungkul termasuk oge sifat-sifat Allah. Sehingga
orang-orang nahdiyin sanes henteu maksad hoyong juga anu sanes ngangge aksesoris, ngangge acuk, ngangge topi, nganggo jaket gitu anu aya lafaz Allahan atau nabi lafaz tahlil la ilaha illallah gitu nya oge lafaz tasbih atau nabi takbir sanes-sanesna sanes teu hoyong sanes teu hoyong ninggalkeun oge keberislamanana teh nanging berangkat tina kaapikanana kumargi nalika eta aksesoris atau nabi acuk kotor panginten nya kedah diseuseuh panginten di jamban sementawis di jamban jalmi teu sadayana apik teu sadayana sami ngadamel jamban teh kadang-kadang aya anu disekat antawis tempat bubuang sareng tempat ibak atau napi nyeuseuh aya oge anu ngagemblong tempat bubuang sareng tempat nyeuseuh sareng ibak teh nya ngahiji eta keneh tah tinangtos nalika dina jamban anu ngagemblang ieu kemudian dicanaka jamban diseuseuh berarti Asmaul A'zam dicanaka tempat anu kotor kantenan painten upami eta Asmaul A'zam anu aya dina acuk nu aya dina jaket nu aya dina topi teras kanajisan aduh asaku ngarendahkeun atau napi ngahinakeun Asmaul A'zam ku najis anu napal kana eta urang makan istuning nalika aya sesemplekan atau napi sesuaikan Quran ge istuning di susuhun enggal dicandak gitu nya enggal disusuhun gitu sakitu dipusti-pustina sakitu di ieu-ieuna kantenan upami nuju di acuk eta gitu nya urang hoyong kahampangan ya lebat ka jamban nya kahampangan ongkohnya dicandak ongkoh aduh asa naonnya teledorna teh teledor pisan gitu sehingga hangki warga-warga nahdiyin mah gitu nya anu ngararanggo anu kitu teh gitu nya dari eta mah sanes kanggo dihias-hiaskeun sanes kanggo dipapaeskeun tapi dinah manah gitu nya dinah hate urang memang anu kitu kalimatun alaiha nahya wa alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallah urang hirup urang maot termasuk oge nalika urang dibangkitkeun deui nyata ku lafaz la ilaha illallah tapi sanes ku bentukna dipajang ditempel di aanggo dina aksesoris gitu nya ditempel dina mobil ditempel dina acuk ditempel dina tapi kedah aya dina manah la ilaha illallah aya dina emutan urang di mana wae urang ayana urang kedah makrifat kedah senantiasa emut ka Gusti Allah ada nembe panginten anu hubunganna sareng doa ieu nyaeta nyuhunkeun urang sadayana dipasihkeun kitab amal catatan urang sadayana ku panang katujuh urang aya oge dina wudu panginten mun kitu panginten saena supados henteu kakeunaan ku larangan eta maka saena nalika aya tempat wudu khusus panginten kitu henteu di sageblangkeun henteu disaruangankeun sareng tempat bubuang melalui petunjuk yang oge sami kitu panginten antawis tempat bubuang tempat wudu di ieu makom saena dipisahkeun jamban panginten kanggo bubuang wudu cekap di luar wae supadosnya eta henteu aya Asmaul A'zam anu kacanak anu kasebatkeun di tempat anu kirang merenah oge kitu nah eta panginten ashabul maimanah teh jalmi anu kelompok jalmi anu bakal bahagia bakal kenging kanikmatan anu mana nampi aranjeuna teh nampi karena kitab catatan amal saena teh ku panangan wa ashabul masy'amati ma ashabul masy'amah sareng anu golongan kaduanya eta ashabul masy'amah golongan di palih kiri golongan di palih kiwa ma ashabul masy'amah kacida pisan cilakana kacida pisan sangsarana ieu golongan anu di palih kiri teh nyaeta sabangsuna tina golongan kanan eta cicirina mah anu nampi catatan amal atau napi kitab catatan amal teh nyaeta ku panangan kencana atau napi ti palih pangkeureun tonggongna teh membuktikeun jami-jami anu bakal cilaka anu bakal ngengengkeun siksaan neraka eta kelompok anu kadua urang oge ngadoakeun urang oge ngadua dina nalika ngumbah leungeun anu kenca urang nyuhunkeun ka Gusti Allah supados catatan kitab amal urang teh kitab catatan amal urang teh henteu dipasihkeun ku urang ditampina henteu ditampi ku panangan anu palih kenca Allahumma la tuntini kitabi bisyimali wala min faraidati kitu kirang pembukaan eta kelompok anu kadua kelompok anu katilu nyaeta wasabiqun as-sabiqun eta golongan-golongan anu tos dipararayun anu tos bersegera dina ngalaksanakeun kasayan wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardh
wa'iddat lil muttaqin anu pangpayuna lebet kana Islam, anu pangpayuna ngalaksanakeun kasaya, bagi anu pangpayuna bersegera kana menempuh mendapatkan magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Dilengkepan ku surat Al-Imran ayat 133 wasari'u prak diraga gancangan araranjeun ila magfiratin kanggo ngingingkeun magfirah pangampura mir rabbikum ti pangeran anu wa jannatin sareng anu gagancangan kana sawarga ardu has-samawati wal ard anu lebarna teh anu luasna eta sawarga teh as-samawati wal ardu salebar saluas pirang-pirang langit, pirang-pirang lapisan langit anu mana langit teh lapisanna aya 7 lapis wal ard sareng bumi atasna kacida pisan luasna eta surga teh anu mana disiapkeun, dicawiskeun, disayogikeun wa'iddat lil muttaqin pikeun jalmi-jalmi anu terarakwa. As-sabiqun anu kadua ieu mangrupikeun taukid penegasan as-sabiqun san jalmi-jalmi anu golongan-golongan anu ti pararayun. Golongan-golongan anu ti pararayun kieu teh nyaeta aya anu nyebutkeun golongan-golongan anu ti pararayun lebet kana agama Islam. Ulaikal muqarrabun araranjeunna ieu teh nyaeta jalmi-jalmi anu dicaketkeun al muqarrab si maf'ul nyaeta anu di sebagai objek anu dicaketkeun fi jannatin naim kana surga anu pinuh ku kanikmatan, kana surga-surga kenikmatan. Sullatun minal awalin sagolongan minal awalin ti antawi sabiqun teh wa qalilun minal akhirin sareng sakedik anu sakedik ti golongan jalmi-jalmi anu terakhir anu nyebatkeun al awalin di zamanan Nabi Adam duikeun ka zamanan Nabi Muhammad, al akhirin di zamanan Nabi Muhammad duikeun ka akhir zaman. Yang secara jumlah, secara kuantitas jumlah as-sabiqun ieu langkung sakedik tibatan jumlah ashabul maimanah kumargi as-sabiqun ieu ti antawisna teh nyaeta al-anbiya para rasul, para nabi, para syuhada, para syahid anu ngarantungkeun dina raraga memperjuangkeun agama Allah. Nah kitu oge para aulia termasuk oge para sholihin sehingga jumlahna kacida pisan sakedikna. Itu rupina panginten kanggo kajian singkat sadasan urang ngalaksanakeun tawasulan saparantosna terjadina kiamat ieu kemudian dibagilah jalmi-jalmi teh aya 3 golongan nyaeta golongan kanan, golongan kiri sareng golongan anu parantos ti payun anu ku Gusti Allah dicaketkeun kana surga-surga anu pinuh ku kanikmatan. Mudah-mudahan aya manfaatna kirang langkungna ada sapunten anu saageng-agengna pangina panginten ngrupikeun anu ti Allah Subhanahu wa taala leresna sungking ti Allah sareng ti nabina kalepatan apa yang kita kalepatan ti kaluan simkuring yang ada sapunten tina kalepatan sareng kakurangan. Aku salajengna panginten mangga disangakeun kanggo mimpin tawasulana ka kersana Mang Iko mangga.